Siapa tahu bisa kau kahiburan di kawin tampurnya. Aturan gila jang sumpi kairing hilu jang tokap kanggo kasadayana para simpatisan lawu para tamu leman rawuhan ucapkan sirak tabihna. Alhamdulillah para tu sumpingnya dina sejia pangitan iya panuhun di gulaga besar kersana bos Edi antara pik garis miring disebat Aadok punya bos Aadok sarang mama Teti Atanapi garis miring mama Ipit mama Dede Delpin Hitanan kalayan ada sakumaha dia para sadingin di pemangku hajian telupun pangkersa Bapak Haji Bos Edi ya bos besar ikan mas bun anak abah sok aya garis miring ditutunetnya jadi sebat anak abah atau nuhun Pak Haji jelas dengan dua wakil Mabah Haji Aikah nak bun bos besar telepon Kak Koka bun bos akui Mabah Koka Hajat tilap kersana bun Kak Koka akubil sami pemangku hajat di sarangan adadang bun sami pemangku hajat adadin kakek kabil bun sami pemangku hajat bapak bun RT Kamit bapak RT Arut para toska tinggal di payun abah hijam bun juring angon oge ayah sabu bun atu nohon tantos nanti bayun simpuring atau mari ngucap benar salam atau kaulah jangan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillahirrahmanirrahim hamdan abdihin bayan tasarukin nafsi bayan tasaruk mandahul qadirurrahim puji syukur sadaya kagungan Allah subhanahu wa ta'ala orang biasa dari dia kumpul ngariung bokok kali ngeronyok sejia pangitan di gulaga besar pun kersana pun bos Edi disebut ya kan bos Aadok tatosna anjina gaduh putra kita Dede Delpin anu dihitanan murbadahan ya anu dihitan teh jeung janten tu kaibuna taat karamana ti janten jalmi anu soleh tu ka kabana nyebut amin. Kau gitu na simpuring di sapar kembalan eta sinar budaya nada aakok ruf haru tontos na tebirek dei di padomukan eta tibakan dia dukuh desa penyikiran kacamatan urwadadi suf wang tontos na tipein sumangga urang kawitan hela anu kerasan di simpuring dina siang ieu panuhun mudah-mudahan sing dina aya kabarokahan mulus rahayu berkahna salamet ti garapan ti sipuring ti lingkung seni eta sinar budaya nada aako leuh magelaran ye yo wow good wow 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 hei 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 jur matur urang sami eta hiburan dulur dulur urang gogonyakan yo matur urang hiburan yo dulur urang hiburan yo dulur urang gogonyakan yo matur urang hiburan it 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 au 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 teker hei teker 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 hei hei teker ker ker he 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 wow e ho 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 e e e au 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 eta digendangan eta ku aifan di penerusan eta kat hati eta digentungan oh asoni dik dikat trekan at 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 hey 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 ketep hey ketep ter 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 hey hey ter ter ter
Resep seni suara, seni zona no mekar, bari jeng urang istiar, negerna etah bebeja, seni zona. Eta seni Sunda anu sisinan wari geujeung istiar aya sinten nu ngarelis ngagang leudai bari ngaleuh sok ngomong lamun kataksir bajidorna kalah na bando aya sinten nu ngarelis agang ledai bari ngaleuh sok ngomong lamun kataksir bajidorna kalah enggolah nagureuhna bebeja resep seni suara seni Sunda nu mekar bari ujung istiar ahuluna tah bebeja resep seni suara seni Sunda nu mekar bari ujung urang sok istiar eta aya sinten nu ngarelis ngagang ledai bari ngaleuis sok komo bajidor angka taksir tak geuning bodoh kalah geung bos akuy datan bajidor disobat sinden meninggal ledai disorongan ku RT kami Pak RT adut anu simpati agelina bebeja resep seni suara seni Sunda nu mekar bari urang ujung istiar dahuluhna eta atuh bebeja resep seni suara seni Sunda nu mekar bari ujung urang istiar oi ai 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 hei hei loi hei at ei iya iya hei hei i arta sim isukna katilang ditanya sim malah unggut-unggutan si motor daya tasuratan i arta sim kalah gula kepan kelengkapan surat kendaraan surat-surat gancang gerah kumpitan sadiasi surat jeung istri eka ulah hilap basanja saharja ulah gumirang lamun kurang teboga sim ulah nurutan kalabuan Ki Arda sim ulah gumirang lamun kurang teboga sim ulah nurutan kalabuan Ki Arda sim
sim sim kepanasan, sim kepanasan, sim kepanasan, sim ada sim isuk ngangkat tilang, ditanya sim malah ugut-ugutan, si motor daya tak suratan, ada sim kalau gula kepan, kalau kapan surat kendaraan, surat-surat gancang gedak bukpitan, sadia sim surat jengis ikan, ulai hilap bayar keserah hardian, ulai kumirang lamun urang keboga sim, ulai nurutan kalakuan di arda sim, ulai kumirang lamun urang keboga sim, ulai nurutan kalakuan di arda sim. Ayo matur urang hiburan yang ying yong yang yang ying ying yong yang yong yang yong yang yong yang di teroda di teroda yang ying yong yang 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 jahatung wow panjar cena kuring keteh bajidor sohor jika batur sok hayang melu hiburan peki peting eta peki eta kalah johor nugi ping nada sok ugat egon eta kabeneran si aa kasebat si den hati bagian sok asang jadi gegede tanah jakal ketinggalan dompetnya lepet nuka luar keningan ukur gopeng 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 yang yeng yong yang au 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 yang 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 au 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 yang ying yo wahau wahau wah abah icap jurik angon yang yang hohai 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 dudidi terada dudidi terada yang ying yo yang hokau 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 dudidi terada tang dong ying wahau wahau wah ayo atur rai hiburan kumpos aku jantet terpampangku hajat di sarengan ku aku bila pampangku hajat di sarengan bos Edi Bajedi bos besar anak apa lohorengan merikoran adegan iyong sengan di sarengan dei Pak RT kawin di sarengan dei Pak RT adun di sarangan di kumagrek kum mama en mama huran mama hajaikan lo bager ogur kongan wajar cena kuring teh bajidor sohor jika batur sok hayang milu hiburan beki peting ada beki eta kalah johor nugi ping nada sokang awut ugat ekot la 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 hey hey